Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal insana zawjain. Wassalatu wassalamu ala sayyidil atrafain wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum sa'idu fid darain amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Rabbishrah li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Rabbana ftah bainana wa baina qawmina bilhaqti wa anta khairul fatihin walhamdulillahi rabbil. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Kahatur kersana hadrotal mukarromin, para alim, para ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para ustaz, para hujjaj, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, para imam masjid, imam musholla, guru ngaji, para kiai, para santri, anu kusim kuring dihormati, hapunten tetiasa disebatan hiji-hiji, margi sim kuring teterang nami, oge waktos parantos wengi. Aparatur pemerintah desa Ganeas, Tikawit, pinggirkan apa? Aparatur pemerintah desa Ganeas, Tikawit Bapak Kuwu sinarang perangkat desana anu kusim kuring dipihormat, wabil khusus kersana sohibul hajat sinarang para karabat anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan salamina kenging rahmat tur dipasihan tetap semang, sokomong aranu boga haj, sok sibuk babagi berek kasadaya masyarakat, mudah-mudahan ulah aya nu kaliw, amin. Anu amin pang tarikna cirining can kabagian. Teka kantun pengatur waktu penata acara, para bapa, para ibu, para pemuda, para pemudi, teka kantun sadaya murang kalih anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah, amin ya rabbal. Bu, Pak, araya ieu teh tos sariap ngupingkeun tausiah. Alhamdulillah sanajan hujan ngaririt tir bari diharud, tapi ibu bapa masih tiasa ngalengkahkeun sampean ka pangaos nu caralik dina korsi aya, nu dina pelaminan aya, nu bari sila, nu emok, nu ngahunjar, nu nangkep tuur, nu nanggei gado, nu ngadangkak. Alhamdulillah sadayana kompak, hempak, serempak, sarumping, kapangaos, mudah-mudahan sing dibarokahan, amin.
Pokona jalma nu sering ruang riung pengajian di mana wae ayana pangaosan sok daek hadir pasti bubar ti pangaosan bakal jadi jalma nu loba dulur duit teh. Naon hubunganana jeung duit teh? Loba dulur. Abdi urang pasanggrah, ibu bapa urang cigow, geus ngariung mah jadi dul. Alhamdulillah. Naon sababna jauh-jauh ti pasanggrahan ceramah di Cigowong, padahal mah di pasanggrahan budak santri narungguan keneh hayang diwurukan tar datangan, tapi abdi kalah kalumpat ka Cigowong ngadon ceramah di Cigowong, sabab abdi ceramah di Cigowong teh hayang menang amal. Astagfirullah. Amplop. Suudon we ka kiai teh. Hay kitu kiai teh pemburu amplop. Abdi mah amplop teh dipiceunan. Yuk memeh tausiah di kawitan urang kawitan ku majelis doa. Margi ku abdi di Bandungan hiji-hiji I urang Cigowong teh meni ka cariri wajahna teh wajah-wajah barutuh doa. Astagfirullah. Ai ibu butuh duit ta butuh doa? Hah? Lamun cik lamun aya dua acara bentrok di masjid Pak Kiai rek ijazah doa. Di nu beunghar rek babagi duit, ibu bade sumping ka masjid ta ka nu beunghar? Hah? Yeuh urang doakeun katingali di dieu teh nu garendut aya nu pareang. Ta eta nu peang teh kaciri loba hulang-huleng. Aya nu ngahuleng mikiran anak, aya nu ngahuleng mikiran hutang, aya. Kaciri ibu-ibu sok geledeh hut. Ibu-ibu mah sok seneng ngirit. Ngiridit senengan. Teu bebeja ka salak. Tungtungna ngajeblug hutangna 7 juta. Geus 7 juta teu bisa bay. Geus teu bisa bayar nembe laporan ka salak. Tungtungna eta hutang dibayar ku duit hutang mah dibayarna. Aya hutang dibayar ku salaki. Dadae kanan salaki dipake mayar hutang. Emang payu kitu salaki digadekeun. Ya urang doakeun mudah-mudahan sahibul hajat kuasilah syukuran ngayakeun pangaosan sing ditambih-tambih nikmatna. Amin. Oke calon panganten nu enjing bade ditikahkeun sing panjang yuswa panjang jodo caket rejeki jauh balai rumah tanggana sakinah pinuh kumawaddah rahmah sareng ridho Allah. Oke mudah-mudahan ieu desa Ganeas khususna blok Cigowong sing janten qaryah mubarokah lembur anu diberkahan ku Allah wargana soleh-solehah jauh tina musibah rizkina berlimpah sadayana tariasa ka Mekah sareng Madinah ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Amin ya robbal. Sholo ala Nabi Muhammad. Sholo ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sadayana bersalawat ala Toha urang buka heula pangaosan aku shalawat Nabi supados dibukakan pintu ijabah ku Allah. Ya sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah hirupna mugi barokah rezekina mugi berlimpah. Salamullah. Sing tararik ibu-ibu shalawat anana. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Pamugi sahibul hajat sinareng para karabat kuasilah syukur ni'mat hirupna langkung maslahat. Salamullah. Keluarkan suarana nupang tarikna mau sholawat irfa'u sautakum.
pangcaketna sareng Kanjeng Nabi. Pamugi para ulama diparanjangkeun yuswana, tiasa nuntun umatna menuju jalan ka syurga. Salamullah. Sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah, tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah. Salamullah salli wa sallim mubarik. Hadirin ummatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Naon upade dibahas kusim kuring dina wengi ieu teu aya sanes jajab doa khususna ka calon panganten baru, umumna panganten nu tos barau, umumna kangge nu can parayu. Mudah-mudahan rumah tanggana sing bahagia. Amin. Hayong bahagia. Naon diantara faktor-faktor penunjang hidup bahagia banyak. Namun cek orang Jawa akeh, cek orang Maja loba. Ngan penting ieu moal dibahas sadaya bisi teu beres nepi ka jam 2. Geus penting ieu mah hiji bae nu rek dibahas ku abdi. Naon faktor penunjang rumah tangga bisa bahagia diantarana lamun dina rumah tanggana seueur rejeki. Eta seueur seseorang bisa bahagia rumah tanggana lamun dina rumah tangga seueur rejeki. Bu hayong seueur rejeki. Pak. Ayeuna bapak jalmi tatunggul awi. Ditanya bet ngabaratan bae, Pak. Pak. Hayong seueur rejeki. Pasti sadayana ge hoyong seueur rejek. Cik abdi rek naros heula, Bu. Aye rejeki teh naon? Duit ka bener bien cejuju saya cejuju pas pisan nunjuk cejuju ke tengah-tengah cejuju ka bener jawabana bintin aya cetitin biaah ceodah cetati. Naon rejeki teh ulah ngan saukur duit. Yuk urang bahas ayeuna. Naon sabenerna anu disebut rejeki? Sim kuring maca dina kitab tasawuf. Dalam perspektif sufisme, dalam perspektif sufi, nu disebut rejeki nyaeta sesuatu yang bisa kita nikmati, bukan hanya kita miliki. Karena apa yang kita miliki belum tentu jadi rejeki kita. Kartos sejujuk acan ulangi deh. Naon nu disebut rejeki teh? Rejeki teh sesuatu yang bisa kita nikmati, bukan hanya kita miliki. Karena apa yang kita miliki belum tentu jadi rejeki kita. Can ngerti kene? Contohan jika Syekh Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah lamun nerangkeun hiji perkara ku contoh li anna adatal musannif tatimmul quyud wasyurut bitamtsil. Kebiasaan Syekh Ibnu Malik dina ngarang Alfiyah lamun nerangkeun hiji masalah sok ku contoh mubtadaun zaidun wa adzirun khobar. Nerangkeun mubtada ku lapat zaidun nyata wahual ismul marfu'u al-ari anil awamiril lafdiyati cik najurmiah nama. Tapi musonif mah
Sayyid Ibnu Malik mah cukup mubtadaun Zaidun, langsung dicontohan beh ngarti ieu bisi teu ngarti ceu jujuang dicontohan. Contoh ieu rejeki teh kieu. Contoh cejuju meser daging hayam di pasar tilu gurun, berarti teteh milik cejuj, terus ku cejuju digor, geus digoreng disimpen dina mej, cejujuna ka WC heul, aik kaluar ti WC eta daging hayam geus didahar ku Uj, berarti eta daging teh rejeki, sanes rejeki cejuj, sabab nu menikmatina saha Ucing, kira-kira cejuju ngambek tante ka ucing nyepedah naha. Pedah naha bet ngambek ka ucing. Pedah dagingna dipaling. Heda ucing mah maling teu dosa. Lamun Mang Dadang maling dosa. Aya Mang Dadang. Aya Mang Aceng. Ari ucing mah maling teu dosa. Da sim kuring can pernah manggih aya polisi newa kucing gara-gara maling. Sugan di DPR geus dibahas rancangan undang-undang larangan maling bagi ucing. Eueuh. Halal maling mah ucing, halal ucing mah maling. Ieu mah cejuju mending ngambek ka eta ucing. Goblok ucing. Teu ideung ucing. Ieu daging hayam teh meunang meuli aing. Aingna mah can ngadahar geus didahar ku sia. Teu ideung ucing. Ceuk abdi jelema nu nyarekan ucing nu teu ideung lain ucing tapi jelema nu nyarekanana. Larasan teu? Kuduna mah sadar urang teh bahwa daging hayam didahar ku ucing berarti eta daging hayam teh rejeki ucing sabab nu menikmatina ucing lain urang. Kartos eta ngaranna rejek. Sok bagikeun heula sanekna beh tong rariweuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kedahna mah tadi memeh ceramah. Sok bagikeunlah sanekna sing beres urang selawatan heula. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Akbo urang selawatan heula. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Allah, Allah, Allah. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Allah, Allah, Allah. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Wahai ibu-ibu sarang bapak-bapak, lamun urang gaduh putra kudu dijaga. Ulah sampai-sampai salah jalan hirupna, bisi jadi kaduhung hirup jagana. Bisi jadi kaduhung hirup jagana. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Allah, Allah, Allah. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Allah, Allah, Allah. Sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi.
Alhamdulillah. Entos kebagian ibu senek nak. Encan kabeh abdi acan abdi acan jadi tuntunan anu ceramah na materi dengekeun. Ah tak geus seling heula bae. Kembali kana pokok persoalan, jadi naon nu disebut rejeki teh euceuk? Rejeki teh sesuatu yang bisa kita nikmat, bukan hanya kita milik. Sebab apa yang kita miliki belum tentu jadi rejeki kita. Seperti tadi cejuju meser daging hai tilu gurun milikna cejuj kari-kari didahar ku uj, berarti eta daging teh rejeki uj. Nu matak urang teh kudu ikhlas saur cejuju teh alhamdulillah ya Allah ieu daging hayam teh rejeki ucing abdi mah ikhlas gusti mudah-mudahan we digentosan ku nu langkung ageung. Hah? Dibabetkeun naonna? Aduh eta ibi aah nya. Atuh dibabetkeun euy. Kudu ikhlas. Geus ayeuna mah geus paham makna rejeki. Jadi rejeki teh sesuatu yang bisa kita nikmat, bukan hanya kita milik. Lamun urang boga sesuatu direbut ku batur kudu ikhlas. Pare urang di daharan beurit kudu ikhlas. Hartos, beas urang dipacokan hayam kudu ih, duit urang direbut ku batur kudu ih, salaki urang direbut ku batur kudu ikhlas, pan lain rejeki urang. Wios ibu salakina direbut ku batur, aya di dieu rangda anu sok ngarebut salaki batur. Eta lamun aya nu kitu disebutna pelakor, perebut laki orang. Aya di dieu bapa-bapa geus gaduh istri bet seneng ka istri batur. Eta nu kitu ngaranna senior. Naon senior teh seneng istri orang. Lamun dina sinetron mah disebutna teh orang ketiga. Jiga baheula kamari-kamari aya sinetron dina SCTV orang ketiga. Eta si Apipah teh pan istri si Rangga. Eta si Rudi teh bet ngadeukeutan bae si Apipah. Teh orang ketiga ngaranna teh. Si Haris geus nikah jeung si Rosi, si Dimas ngaganggu bae. Si Putra rek jodokeun jeung si Nopi da bogoh ka si Yuni. Orang ketiga. Geus tamat ayeuna namanya. Pan digantina ge ku si Sisi jeung si Mirja. Hah? Heuh apal. Lain sok nonton cenah hari Uing Irhan nonton tiap malam abdi ceramah pan ai sinetron teh jam 10 peuting unggal peuting ge abdi ceramah buktina ayeuna ge ka Cigowong tiap malam aku ceramah aku ini kan cowok panggilan malam panggilan ceramah oh cenah lamun eueuh jadwal ceramah cenah meureun nonton TV ngawuruk santri ieu mah boga pesantren. Pondok pesantren At-Tadzkir 600 santri kudu dihareupan. Ngan lamun ngawuruk santri geus beres. Nya, osok sakali-kali nyetel TV ceuh. Ngan aya kiai mah nyetel TV teh lain rek lalajo eta mah dalam rangka penelitian. Moal menang debat ngalawan bandar mah. Jadi mudah-mudahan orang sing paham makna rejeki. Jadi rejeki teh sesuatu yang bisa kita nikmati. Nu matak lamun jalma geus paham makna rejeki, pak geus moal hariwang disalip batur, moal hariwang disorobot batur, moal hariwang diganggu batur, moal hariwang dicokot batur. Seperti ungkapanana Syekh Hasan Al-Basri, seorang waliullah, seorang sufi ternama, beliau mengatakan, urusan rejeki aku selalu tenang karena aku yakin rezekiku tidak akan diambil orang dan rezeki orang tidak akan bisa diambil olehku. Jadi tenang pak, urusan rezeki mah rezeki batur mual bisa dicokot ku urang, rezeki orang, rezeki urang mual bisa direbut ku batur. Mun masih bisa direbut ku batur, yakini eta teh lain rezeki urang. Jadi tenang wae, kahartos. Tukang dagang jeung tukang dagang teu kudu mumusuhan, rejeki mah geus dipincukan.
najan dagang ngarendeng ge rezeki mah geus diatur ku Allah. Ulah mah pedah dagang ngarendeng nu hiji laris urang sepi diteluh. Ku aing cenah ge dipaehan si eta. Kunaha cenah si eta mah dagang teh laris aing sepi. Tong kitu berarti rezeki si eta keur mujur. Urang mah teu kudu gegelendeng, tarimakeun ngiring bingah. Alhamdulillah. Matak pun guru sok kadatangan tamu, bah kumaha cenah ge warung abdi teh sepi, nya hayang rame mah nyetel musik we sing tarik. Kitu ulama nu bener mah lain, kumaha warung abdi teh sepi, saha nu ramena? Tatangga abdi, yeuh. Tunda ka warung tatangga, ambe sepi warung tatanggana, salah. Ulah nyilakakeun batur. Mun urang boga saingan batur, ulah rek nyilakakeun batur. Jangan pernah mendoakan jelek. Tingali Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengatakan, salah satu proses penjernihan jiwa, proses tazkiyatun nafsi adalah ulah sok ngadoakeun goreng ka batur. Nu aya urang kudu ngadoakeun alus ka batur. Di mana bae urang kudu ngadoakeun alus ka batur. Sesama tukang dagang kudu ngadoakeun laris ka batur. Ulah ngankeur dewek bae, betul. Lah ya mah urang sepi batur rame, Pak Kiai atuh napi, Pak, kumaha carana warung tatangga abdi teh sing sepi? Ulah. Doakeun sing tambih laris batur teh kege urangnya ka bawah laris. Aya nu curhat ka pangarsapun guru, bah, usaha abdi teh nuju mundur, kumasurpun guru mah, heu adatna mobil ge teu bisa mundur mah goreng. Leres tante, boga mobil maju aja bisa mundur alus tak goreng. Nya goreng, mata usaha ge aya maju aya mundur adatna. Tatangga abdi mah meni laris usahana kajeun. Da rejeki ti Allah, teu kudu capek, teu kudu pusing. Ayeuna mah urangna bebener we hubungan jeung Allah. Pangna maneh usahana mundur ge, meureun maneh teh keur boga masalah jeung Allah. Lamun hayang laris usahana, hayang maju dagangna, beberes urusan jeung Allah, ke Allah bakal mereskeun urusan urang. Leres kitu? Lamun urang hirup loba masalah di dunia, berarti urang teh keur boga masalah jeung nu mere masalah. Saha Allah. Mudah-mudahan urang sadaya sing balener hubungan jeung Allah, amin. Sing paham rejeki teh sesuatu yang bisa kita nikmati, bukan hanya kita miliki. Kahartos Miaah, Ipin, Desi, Dewi, kahartos? Nopi, kahartos? Aya si Desi. Eta nu ngaranna Desi pasti lahirna Desember. Dari pasanggerahan mah mun ngaranan budak sok tina bulan lahir. Lahir Desember dibere ngaran Desi. Lahir November dibere ngaran Nopi. Lahir Oktober dibere ngaran Okto Mariani. Lahir September dibere ngaran Septi. Lahir Agustus dibere ngaran Agus. Lahir Juli dibere ngaran Yuli. Oh iya Pak Agus. Lahirna Agustusnya. Tuh nya bae. Nya Pak Agus. Nya inget pareta pernah tas tiga nias dijajapkeun ka dieu. Gaid dia teh gaid. Agus lahirna Agustus. Lahir Juli dibere ngaran Yulianti. Lahir Juni dibere ngaran Yuniarti. Lahir Mei dibere ngaran Mei-Mei. Lahir April dibere ngaran Aprilia. Lahir Maret dibere ngaran Meri. Lahir Februari dibere ngaran Febrianti. Lahir Januari dibere ngaran Jejen. Nu paling parah di majama aya jalma dibere ngaran teh lamun tina poe lahir, lahir Senen dibere ngaran Isnen. Lahir poe Rebo aya indungna rek lahiran karasa mules poe Salasa, dibawa ka rumah sakit poe Rebo, ai borojol poe Jumaah dibere ngaran Sarboah. Sarboah teh Salasa Rebo Jumaah. Nu paling parah bagus, nu paling parah aya lebaran kamari meureun macet, Cigasong Talaga kan macet. Eta urang maja rek lahiran ka rumah sakit Majalengka.
di bundaran Cigasong teu kuat kaburu lahiran dibere ngaran budakna teh Rosi. Naon Rosi teh kaborosotan hareupeun polisi. Ya. Oke ngarti Ipin. Beres teh hiji makna rejeki. Naon cenah rejeki teh, Bu? Sesuatu yang bisa kita nikmati, bukan hanya kita milik. Eta snack raos. Berarti rejeki. Si ibu kenging snack teu di emam dibawa ka imahna nu emam incuna berarti rejeki incu eta teh. Leres anda. Alhamdulillah. Beres tah hiji. Nu kadua. Kabagi sabaraha macam rejeki teh. Sim kuring pernah aya nu naros, saha nu naros Bu, aya nini-nini geus kolot. Eta si nini naros, "Aa Haji." Aya naon nih? Kita tadi Ahaji nerangkeun rejeki, rejeki, rejeki. Leres ngan ini can ngarti. Can ngarti palebah mana nih? Sabenerna ari rejeki pamasihan ti Allah teh nyaka bagi sabaraha. Sih. Rejeki pamasihan ti Allah teh kabagi sabaraha.